hayang kadalikan cana Sampurasun. Amit ampunnya paralun agung na kawujud Gusti Nu Maha Suci jembar na ka para leluhur sabudeureun aun. Ka Ibu Agung Karama Agung, ka Ibu anu henteu mungguran, Karama anu henteu munggaran, deheusna ka Ibu Rama anu jadi cukang lantaran urang gumelar di pawendangan. Nyanggakeun sadaya-daya sasaji sapuratina nampi sari nampa rasa pangasih ti Ibu Pertiwi bumi ageng bumi alit silokaning pusaka diri kami ka manusa nusa rasa nusa sari titis waris nusa jati geus jadi uga anu natrat dina waruga gumulung jadi sumsum jadi balung jadi bagal pangawasa sumujud ka Nu Maha Agung sumembah ka Nu Maha Kawasa atuh dipiring ku hariring jeung haleuang Haleuang nu ngajak hudang, hariring nu ngajak nyaring, sangkan hudang alam rasana, sangkan nyaring alam pikirna, salawasna ngagem kaelingan. Dijajab ku Rajah Pamunah, ngarah mapah dina lampah nu tumaninah, diruat ku sasajen sangkan saajen saaji, sapangarti jadi budi pangari anu tata, titi surti turnas titi, gesan nyangking daya pangawasa Gusti dina salira sajati. Ieu teh lain musik kula mantena lain ngahudang macan turuna lain ngungkit nu kamari lain ngungkat nu baheula rek ngaguar tetungkusan para leluhur kaluhur nada papayung papayung Nu Maha Agung kahandap nada pangraksa pangraksa Maha Kawasa kaler kulon kidul mugi diaping di jari tiluhur ti karuhun ti buyut nu nurunkeun pusaka kujang kujang nu ngajak hudang ieu abdi sadaya-daya sejanga rasa mupusti nu nyungsi dinu sepi nu keur ngeunah tumaninah bisi ka usik cali kalangkah kaliliwatan amit ngahudang ngawawayangkeun dipiring ku anjing tumang manuk ciung dina tampan wanara gagalacangan di luhur galudra sakti nganjang mayung di payun lodaya modas ngegeblay naratas jalan turun gunung gumuluwung netek akar munding jangkar nitik pasir nyorang awangan muru waktu nyorang mangsa longkrang zaman nyung si janji nu kamari nyimpai wakca nu baheula jisim kuring nyanggakeun sekar pangiring catur kabuyutan ka para papayung nagara oge ka para tutunggu nu ngadeg dina batu nungga tempat tepungna kuring jeung nu katukang tempat tepung hayang kadalikan cana putra eyang kulukunan teko ramana eyang kada cayut martabaya akina eyang martabaya ingsun pangeran kang murbawi sesa asyhadu syahadat wangi salira kang ganda wangilah cahaya ningdat ilah ratu ningdat ya ingsun pangeran kang wangi dewek la ilaha illallah lalembut kacining ai rohbane sumari ing nakadut